Bismillahirrohmanirrohim. Waliwatu jeng liwat ngawati duburnya ngaboal wahua jeng ari liwate ila jela sabati tengah sub kenana hasabah hasapah au kodriha atawa kira-kira na itu hasapah piduburi zakarin dina duburna lalaki bucurna lalaki au unsan atawa awewe lima karena perkara tegas nama karena ayah hadis ruwiya anu diriwayatkan itu emak annahu sallallahu alaihi wasallam annahu saya sunah kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala eta parantos ngadawuh kanjeng Nabi ngadawuh kana lapad la yang zurullahu ila rojulin layang zuru mual ningali kalawan rahmat saha Allah Gusti Allah ila rojulin kala laki ata anu ngadubur itu rojul-rojulan kala laki dei awim roatan atawa ka awewe piduburi dina duburna wakola sarang parantos ngadawu saha Rasulullah kanjing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana lapad man mata man sahajal ma mata anu maut itu man te wahua bari ari itu man te ya malu eta migawe itu man amala qaumi lutin kana pagawean kaum na Nabi Lut lam yalbas mual cicing itu man fi qabrihi dina kuburna itu man illa saatan kajaba wungkul sajongjongan wahidatan anu sahiji sumaya basu tuluy ngutus saha Allah Gusti Allah ilaihi ka itu man te malakan ka hiji malaikat yusbihu anu nyaruaan itu malak te al khattaba kana manuk lalai sumaya tofu tuluy nyamber itu khotob teh ka itu man biri jelaihi kudua sukuna itu khotob wayutri huja ngalungkan itu khotob huka itu man fi bila di kaum lutin ka negara na kaum kanjeng Nabi Lut wayuktabu jeng dituliskan ala jab hatihi dina tarangna itu man teh aisun naon aisun lapad aisun aisun jalma anu pegat min rahmatillahi tina rahmat Allah Ta'ala zakaro parantos nyarioskeun dalika kana itu lima ruwiya teh saha Abul Laitsi Imam Abul Laits As-Samarqandi titik wayuhadu jeung dihad saha al-huru jalma anu merdeka al-muhsanu anu muhson muhson te anu geus pernah ngasaan wati halal ingkana lamun mahbukti itu huron te mukallafan eta mukallaf huron tur merdeka wajidan tur manggih lil wati kana wati finikahin sohihin finikahin dina nikah sohihin adusa zakaron lalaki lakaroneta lalaki itu musonte au ungsan atawa awewe bisina kalawan sina waliwati jeng liwat ngadubur birojmi hadna tehku diranjam bil hijaroti kalawan make batu almu tadilati anu mujihna la ulah atawa lain bihasoyatin ku pirang-pirang ayah soyat magesiknya maksudna batu nula letik kerikil lah kopi patin anu hampang di alayatulah supaya henteu ngalilakeun naon takdibuhu nyiksana itu hurun mukalab wala jeng ulah alias temenang bisa khrotin ku pirang-pirang batu gede li alatu zafiqo supaya ulah ngagancangkeun hu kana itu ngaluarkeun nanaruh payafutu wala bisa khrotin tuzafifa li Allah tuzafifa supaya yen ulah ngagancangkeun
hu karena itu ngaluar itu sohrotnya hu karena itu ngaluar kena naruh sohrot karena ruhna si hurunnya faya putu tuluy lepot alias lapur naon atan kilo nyingsionan al maksudu anu dimaksud.